Bismillahirrahmanirrahim. Pemirsa, satu acara hiburan urang lajengkeun, ieu acara nadar heula atawa napi kakaulan heula saurna kitu nya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa kaum dangu sadaya, ieu pribados kawakilan ti tuan rumah Teh Minah sekeluargi anjeuna ngagaduhan hiji basa anu teu acan sampurna kedah nama ti kawitan ti mimiti majeng ieu acara hiburan teh tos ti kawitan kitunya acara nadar heula gertes ning atina Teh Minah ka Ujang Junaidi Nur Wahid. Ujang, doakeun mamah, mamah bade usaha deui ka luar negeri, upami mamah berkah selamat mulus rahayu, tur mamah kenging hasil berkahna selamatna dugi deui ka tanah Jawa, upami Ujang bade dicepitan teh bade pangnanggapkeun odong-odongna Bapak Sado saurna kitunya. Nyuwunkeun disaksian ku Bapak sinareng Ibu pamirsa kaum dangu sadaya. Aya paripaosna nu kawasa teu ngahutangkeun manusa teu gaduh hutang sekar kentar sekar kentir kentar kagawaning angin kentir kagawaning banyu bubar luar ucapanna Teh Minah sakaluarti sok kang isa di pengantin baru dilajengkeun.
Demikian tadi hadirin tentunya lewat.